Welcome barudak di kegiatan sapopoe Mamang deui ye barudak. Tah, jadi ayeuna teh poe ayeuna teh edisi Mamang teh bagian pencairan barudak. Tah, biasa itu naon di kakak kiki ngaganengkeun ah keur ngedit oge deka naon di ngaririweuh wae ah deka riweuh pokona barudak. Tah, ayeuna teh Mamang teh arek arek diabrulkeun ya jeung balad-balad ieu tuh, aya nu oren, aya nu koneng, aya nu hideung, rupa-rupa pokona mah tuh eta na teh warnana teh. Pokona mah aing ngaran-ngaran gawe kaluar ge mah barudak duh, jadi urang teh pokona mah jeung berbagai jenis, berbagai macam suku, bangsa dan bahasa, pokona mah urang teh berjumpa aing geus gawe kaluar ge mah barudak. Tah, ayeuna teh cus urang teh geus naik yeuh wahon, geus di perjalanan arek ka mana cenah Mang? Arek ka pasar mun di urang mah nya, lamun di dieu mah ngaranna teh disebutna teh naon teh euy, poho deui naon teh, poho deui, kela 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 kela, Mamang teh poho deui ah poho deui. Pokona mah nu kitu we, pokona mah pasar we, pokona mah lah ngan poho deui di dieu mah ngaranna teh kitu we mah. Terus lain mah cus langsung lanjutkeun deui ayeuna teh urang teh barudak tuh, ayeuna teh masih keneh di perjalanan. Tah, ayeuna teh geus deket ieu teh, geus deket ka lokasi ieu barudak. Tah, ayeuna teh geus nepi yeuh ka daerah pasarna teh. Tah, jadi bararaneh anu hararayang nyaho, tah di dieu model kieu, di dieu mah pasarna teh tuh rada rapih sabarna mah. Di dieu mah teh cara di urang nya rada bucrak-bacrek, pokona mah kararitu we, pokona mah heuh rada beda we lah pokona mah, meskipun heuh urang teh dedeketannya arek sarua lah pokona mah Indonesia Malaysia mah. Tadi dia teh cus langsung urang teh nyokot heula perduitan ieu, arek ngagesek-gesek ke sugan we bucat keluar duit ngan ieu mah euy barudak. Teh langsung digesek-gesek di dieu teh jeung teu baraluh di sarua nararitah ka dewek ka teh buanana ge ah barelet teh pokona mah. Tadi teh cus langsung urang teh kaluar pek teh papanggih deui jeung si bedegu jeung si eta, pokona mah eta we rupa-rupa loba jelema pokona mah di dieu teh geus pararang hiji teh jeung marehna mah geus arini ti heula. Tah, di dieu teh tuh make halo-halo segala-segala pokona mah dinya teh. Di dieu cus urang teh langsung arek neangan barang, urang mah di dieu teh arek meuli heula parab hayam, da urang mah boga pipiaraan barudak, jadi urang mah pentingkeun heula pipiaraan euy barudak, bisa teu kaparaban karunya kitu heuh da pokona mah kumaha da atuh ada resepnya eta ah di ditu di dieu ge urang mah kana pipiaraan we. Tadi dia teh urang teh langsung kali dia mah rek meuli heula di dieu barang-barang anu pokona mah dibutuhkeun ku urang, pokona mah tuh loba we, pokona mah tuh araya bangsaning sabangsaning we pokona mah di dieu teh tuh, pokona mah ah sa boga duitna we pokona mah barudak. Ari datang ka dieu mah tuh segala aya ngan ieu teh urang teh karak manggih ieu tah parut kalapa. Tah, dinya teh langsung urang teh nyokot tunggu segala rupa dicokot disingkat ku urang teh ah bisi lila teuing cuk urang teh, pokona mah dinya teh meuli sabun meuli naon segala rupa langsung dicus dibayar di dieu teh. Tah, langsung meuli parab hayamna geus tah arinya teh dinya teh tuh urang teh cus langsung balik di dieu teh. Tah, tadi kakeun dieu heula video urang sigana mah barudak da kapanjangan.